Kang, assalamualaikum, kasihan Abdi. Terus demam 2 bulan, Kang. Mohon Kang, du. Lapar pisan. Kasihan Abdi lapar pisan, Kang. Ya, bias naon we, ya aya nu masihan oke ieu. Teu ayaan, Kang, tinggal Kang, sian Kang beri jiwe, kita terus demam, Kang, ieu tinggal cina buncir. Kumpulan pisan, kurang lebih lah, jadi kalau ngomong ke si Rosan. Kita aku samara aja naon mana kudu dipasak mah we masak nama gua mau kendang dua tuh dua tuh eta anu gelo ka dieu jang ka dieu jang ka dieu sia teh goblok. Separa kita hijewang mungkin terus 2 bulan temam teh. Siapa goblok buat tuang 2 bulan mah? Ayah, ayah sanguna. Sangu di mana tu ah? Ibu masih gaduh sangu. Ibu kada ikhlas nulungan jalan video. Kami lebat kena surga. Kemarin ayah si goblok teh ayah lapar pisan teh. Orang sarara tor teh. Nadi garawen si garoblok. Oh jago blok. Goblok ngalonyeng. Apa aing uciha? Ah, si Naruto mah dina filmna ge polontong. Kita bejang weh. Ini bukan yang mau jemplang si goblok. Jang, guna jang. Jang, mata ampura orangnya. Majikan karunya di imah sedangkan orang yang mengicak W2 para but tapi kagetian dia cuma nih jang orang rek balik ke imah rak si aki kita nengan harta karun dan kapangi tapi kayaknya baik nama Gus ngese orang balik kayak nama ada orang tetes sangsara ting mobil boga kadar masalah harta karun kewe macek si aki jang. Ini orang teh, cinta sama ku si Aki, pang-pang nama lah. Awe, Gus lah, dah hirup mah, ulah di pikiran. Tapi kudu dilakonan, Gus. Dari benernya, sabar teh ayah batas nak, dimana-mana oke. Kamu salah, Jang. Cek saha, sabar mah wo batas nak. Allah akan memberikan anugerah yang sangat indah kepada setiap umatnya yang bersabar. Dalam dipikiran mah, kehidupan teh mulai tungtung. Nah, lagi sini kabeh jelema ge bakal maraot. Teunang we jang rek hideung rek beureum. Nu penting mah urang-urang ayeuna aya di jalan kene Allah. Tataraeun geus mah teh goblok geus. Da bener oge geus. Da hirup mah leuleuy jeung deudeuh euy. Cek dulu sumbang teh mah. Kercerik capek cerik, kersedih capek sedih. Lir ibarat lempang nanjak senang hirup teh gitu. Bila mana ngis tepi ke puncak sok manggi pemandangan enak. Lagu Mang Dar mana teman saya goblok. Yo
lah. Ini tuh dia nih. Dia karung itu sih nama apa? Bala-bala. Alhamdulillah bos, tadi menang malak, menang calna hiji. Cak kue mah parbut wayahna tadi teh. Aya alusna sia mawa calana. Kabeneran aing geus teu boga calana. Aing dipake atuh stop bos. Manis sabrai calana. Ieu susah payah nyebutna teh. Oh sia menang maling. Goblok aing mah sia menang maling mah goblok. Pernaon aing mah aing pan teu ditas sia maling. Kita siatnya jadi jelema bener usaha keluar keringat lain siapa maling aing teh sudi deui make nawe ari menang maling mah aing mah tara pulang maling ka jeung susah oge aing sugan teh daek bos bere menang maling nyambetna popoyan soalna saya ningali si bos make kolor teu tega saya nyaa tadi geuna tu ari rek mere masuk ka aing tapi aing teh rasa teu naon menang maling mah aing ge ditinggalan ke kupatur bae bos. Kayak orang mengisukan duit, orang gantian kan buka calanana. Lah tuh sok, wain orang pakai. Gara roblok, gimana buah ke jeng guru teh dua nana, gara roblok. Ngomong naon sih teh. Roblok, roblok. Ayo, nongkrong naulah di dalam. Ayo, mau para lagi mah. Ayo, era lagi, batur. Hari kieu hari keur samsara mah heuh ganjeng atuh saya bos montong seuteuh bersang ajeun samsara geus beulik tina kering isi perut teh nama mak lain buju ya cang cara kalian kipaya rupae ya jelema aduh aneh gelo abring-abringan ge ya aduh rupa-rupa teh jelema ya gara ring ya mah hari ya wah Erwin masih ingat saya jadi sang playboy sejati ini wah unit tahu jadi gembel playboy playboy goblok ah awewe nage heueus ya unggul bos. Waduk sia. Cuman impun eta mah. Mobil ge nangin jeung bisa mah waduk. Mana playboy? Pikang na ge eueuh goblok. Bos. Jalu unggul. Jadi aing ge sok-sok adik. Poho aing ge sebagai playboy teu mah awewe ye alah. Poho pisan. Eta unggul ge bawa aing. Satreung awewe unggul ye. Putusan kelontong gitu pakai kacamata. Nantep ke. Kayak kayak kalau tembak sama. Montong montong siap. Nuh, nih. Ayah aing mana, euy? Kali deui nimbul teh, kada tong daek sia teh kada diracun sia teh goblok. Nyaho itu teh musuh. Playboy goblok. Kali dicangkit para wa goblok. Kamu kagelo. Ditimbul teh kalah atuh. Kurang tema ku aing eta teh nu hiji teh make kacamata di Silmanaga. Montong sia teh montong kagok kagok engke. Bae pabon sejati, Bujang Nadar sebagai pabon sejati harus setiap hari cari cewek. Setiap hari. Yo. Ya. Ore Win, gua mau ATW dulu Win. Ampuranya, ampuranya.
daripada aing ngadat sia, daripada sia dihancurkan ku aing. Tak itu hari pengkhianat mah anjing. Kurang we duit. Tah poho we ka aing. Nah eta. Tah yeuh nu ngaranna jelema-jelema teman sejati mah di mana urang riku. Urang ngahiji. Bae batur ka urang siga kitu. Ngan urang mah ulah omat ulah kitu ka batur. Keun sangsara pasti urang bakal mangibeukan. Sinaga. Itu ada Habibi itu. Kang Ujang. Aya beja sasi gobang rek ka dieu.